أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا. Manane wallahu alam bimuradi lirijali iku tetep kedua pirang-pirang wong lanang al auladi tegese pirang-pirang anak wal akriba ilan pirang-pirang kerabat atau dulur. Nasibun utawi babagian hadun tegese babagian mimma saking harta waris taroka kang ninggalaken ing ma al walidani sapa wong tua loro wal aqrabuna lan pirang-pirang kerabat. Al mutawaffauna kang pada wafat walin nisa ilan iku tetep kudu pirang-pirang wadon nasibun uti babagian mimma kang tetep saking harta waris taroka kang ninggalaken ing ma al walidani sapa biung loro wal aqrabuna lan pirang-pirang kerabat atau dulur mimma tegese saking tirkah kola kang kedik yasima minu saking harta al mali tegese harta warisan au kasuro atau akeh yasima ja'ala anda diaken hu ing nasib Allahu sapa Allah. Jalan dadiakeun hu ing nasib atau emal Allah sapa Allah nasiban ing babagian mafrudo kang den pasti maktuan tegese kang den pasti bitaslimhi kalawan di sarahkeun yasi nasib ilahi maring mandukir. Wa idza hadaral qismata ulul qurba wal yatama wal masakin farzuquhum min. Manane wallahu alam bimuradi. Wa idza hadara lan tatkala ngahadiran al qismata ing pembagian lil mirasi kedue harta warisan ulul qurba sapa pirang-pirang wong kang anduene kakerabatan. Zaul qarabati tegese pirang-pirang wong kang anduene kakerabatan minman hale tetep saking golongan layari sukang ora nampa waris ya siman. Layari sukang ora nampa waris ya siman wal yatam lan sapa pirang-pirang yatim wal masakin lan pirang-pirang wong miskin parzukuhum maka ngaweh sira kabeh hum ing kabeh. Parzukuhum maka ngaweh sira kabeh hum ing kabeh ulul qurba al yatama al masakin minhu saking matarok atau miras syai'an ing sawiji-wiji qoblal kismati ing dalam sadurunge ngabagi kismah qoblal kismati ing dalam sadurunge ngabagi miras qoblal kismati ing dalam sadurunge ngabagi miras teh matarok. Wa qululan pada ngucap sira kabeh ayyuhal auliya he pirang-pirang wong kang ngurus lahum kedue kabeh ulul qurba yatama masakin idza kana al warasatu tatkala ana al warasatu sapa pirang-pirang ahli waris segoron iku pirang-pirang bocah kawalan kalon ucapan ma'ruf kang bagus jamilan tegese kang elok bi anta taziru surai kalau narep yen ta sasadu murih alasan atau murih dihampura bi anta tadziru kalau narep yen ta sasadu atau murih dihampura sira kabeh ilaihi maring ieu si kabeh ya ulul qurba yatama masakin anaku ming satune sira kabeh la tamlikunahu iku orang ngamilik sira kabeh ing miras wa annahu lan satune ya miras lisigori iku kamilik de pirang-pirang bocah wa hadza lan utawi iki amr kila iku den ucapakeun apa lapad innahu satune hadza mansuhun iku kang den rubah hukume wakil lan ucapakeun apa lapad la orang na mansuh walakin tahawana nasulan tetapi neng agagampang nasu sapa manusia fitarki ing dalam meninggal fitarkihi ing dalam meninggal ngamalkeun hadza wa alaihi lan tepan ing atase kila bahwa maka utawi ieu si hadza nadbun iku parentah sunah wa an ibni abbasin lan dan riwayataken saking Imam Ibnu Abbas sapa lapad wajibun yaiku parentah wajib wal yakhsal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhaifan khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan syadida. Manane wallahu alam bimuradi wal yakhsalan becik wudi ayal yakhab tegese becik wudi alal yatama ing atase pirang-pirang yatim alladzina law taraku sapa wong kang lamun bakal ninggalakeun ya si alladzina ay qorobu tegese parak-parak ya si alladzina ayat ruku iku arep yen ta bakal ninggalakeun ya si alladzina min khalfihim saking saburina ya si alladzina ay ba'di mautim tegese sause maut ya si alladzina
duriyatan ing keturunan di'afa kang pada lemah auladan tegese ing pirang-pirang anak sigoron kang pada cilik khopu maka pada wedi alladzina alaihim ing atas ayat duriyah di'afa adia ing kasia-sia falyattaqullah maka becik pada wedi ieu si alladzina Allah ing Allah fi amril yatama ing dalam perkara pirang-pirang yatim wal yatulan becik megawe ieu si alladzina ilaihim maring ieu si duriyatan di'afa ma ing perkara yuhibbuna kang pada demen ya si alladzina ayyub ala ing ngarep enta den pigawe ya si mabiduriyatim kalawan keturunannya ya si alladzina mimba dihim saking sause maut ya si alladzina wal yaqulu lan becik ngucap ya si aulia wal yaqulu lan becik ngucap ya si aulia atau si alladzina lil maiti kedua wong kang arep maut lil maiti kedua wong kang arep maut kaulan syadida kalawan ucapan kang bener soaba tegese kang bener bi ayyamuruhu kalon arep yen tamarentah ya si alladzina hu ing ya si mait ayata sodako ing arep yen ta bersedekah ya si mait bidunya sulusi kalawan saen DP seperteluna ya si mal wayada alan arep yen ta ninggalakeun ya si mait al baqiyah ing sakakarine li warasatihi kedua pirang-pirang ahli waris ya si mait walayat terukahum lan oranana ninggalakeun ya si mait hum ing warasah alatan halekang pada miskin alatan halekang pada miskin innal ladzina yaquluna satune wong kang pada ngagunakeun atawa ngaruksak ya si alladzina amwalal yatama ing pirang-pirang harta pirang-pirang yatim zulman halekang ngazolim bigori hakin tegese kana orana hak innama yaquluna iku pastine pada innama yaquluna iku pastine pada minuhan yaquluna iku pada minuhan ya si alladzina fi butunihim ing dalem sapinuhe pirang-pirang beteunge ya si alladzina fi butunihim ing dalem sapinuhe pirang-pirang beteunge ya si alladzina aemil iha tegese sapinuhe butunihim naron ing geni li anau karna satune aklu ya ulu iku berakibat ya si aklu ilaiha maring nar wa sayaslauna lan bakal pada manjing ya si alladzina bil binai kalawan adegan lil faili kedua fail malum wal mafulilan kedua fail majul yadkhuluna tegese pada manjing ya si alladzina sa'iron ing neraka kang banget panase sa'iron ing neraka kang banget panase naron tegese neraka syadidatan kang banget panas yahtarikuna kang kaduruk yahtarikuna kang kaduruk atau gosong iya si alladzina pia ing dalam nar yusikum marentah ing sira kabeh ya murukum tegese marentah kum ing sira kabeh Allah subhanallah bi auladikum ay pisani auladikum ing dalam perkara atau ing dalam urusan pirang-pirang anak sira kabeh bima kalon perkara yuzkru kang bakal yen tutur ya si maliz zakari mislu hadzil unsayain li zakari iku tetap kedua lanang minhum saking aulad mislu haddil unsayain utai umpama bagian nasibil unsayain tegese bagian wong wadon loro ida jama'ata tatkala kumpul ya si isnain ida jama'ata tatkala kumpul ya karone ida ijtama'ata tatkala kumpul ya karone unsayain ma'hu sartane zakar palahu maka iku kedua ya si zakar nisful mali utawi saparone harta warisan walahu malan iku tetep kedue unsayani anispu tawi separo kang wone paing kana makalamun tana mau iku tetep sartane ya sidakar wahidatun sapa wadon sawiji palaha maka iku tetep kedue ya si wahidah as-sulusu tawi sepertelu harta walahu lan iku tetep kedue ya sidakar as-sulusani utawi rong sepertelu harta as-sulusani utawi rong sepertelu harta wa as-sulusani ki utawi rong pertelu 2/3 as-sulusani utawi rong pertelune harta wa inin parodalan lamun tanyorangan ya si zakar haza maka marqol ya si zakar al malain sakabe asobah fa in kunna maka lamun ta'ana ya si aulad ay al auladu tegese sopo pirang-pirang anak emait nisaan iku pirang-pirang wong wadon pakot balaka fauqos nataini ing dalam sadukure loro palahu nama kita kedua sini sasulu sama taroka utawi rong pertelu harta taroka kang ninggalakeun ing ma'al maitu sapa mait wa kadalan iku kaya nisa ing dalam pada sulusain al isnatani utawi anak wadon loro li annau karena satuna ya si sulusain li annau karena satuna ya si sulusain li annau karena satuna ya si sulutain atau nasib babagian li annau karena satuna sulusain lil ukhtaini iku bagian kedua dulur wadon loro
lil ukhtaini iku bagian kedua dulur wadon loro biqaulihi kalawan pangandika Allah taala falahuma sulusani mimma tarok manane wallahu alam bimuradi falahu ma iku kedua ya si ukhtayan sulusani utawi rong per telu mimma saking harta tarok kang ninggalakeun ya si mait ing ma fahuma maka utawi karone isnatani Pahuma maka utai karena isnatani awala iku leuwih utama awala iku leuwih berhak wali anal bintalan karena satune sawiji anak wadon tastahiku iku ngahak ya si binta sulusa ing sapertelu harta ma'azzakari sartane anak lanang pama'al unsa maka sartane anak wadon kang wane pama'al unsa maka sartane anak wadon kang wane awala ay ahak iku leuwih berhak pauko utawi lapan pauko utawi lapan pauko utawi lapan pauko kila iku dan ucapkeun apa lapan silatun yaiku silah wakilalan dan ucapkeun apa lapan lidapi tawahumi ziyadati nasibi yaiku karena arah-arah nyegah disangka nambahe babagian biziyadatil adadi kalawan bertambahe jumlah lama puhima ing dalam samang saden paham istihqaqul bintain apa ngahake anak wadon loro asulusain ing rong peratul harta minjali sulusi saking ngadadiekeun bagian sapertelu harta lil wahidati kedua anak wadon sawiji ma'azzakari sarta anak lanang wa in kana wahidatan falahan nisfu li abawaihi likulli wahidin minhum as-sudus likulli wahidin minhum as-sudus mimma taraka in kana lahu walad anani wallahu alam bimuradi wa in kanat lan lamun ta'ana al mauludatu sapa anak wadone al mauludatu sapa anak wadone wahidatan iku sawiji wa fikiratin lan ing dalam sawiji kirat bi rofi kalon dibaca ropa fakana maka utawi lapad kana tamatun iku kang sampurna palaha maka iku tetep kedua ya si wahidaan nisfu te separo harta wali abawi lan iku tetep kedua wong tua lorone ya si mayit ay al mayit tegese mayit wa yubdalulan den dadiakeun badal mina saking kalimah abawai opo lapad likuli wahidin tegese ikut tetep kedua saban-saban sawiji minhuma saking karone abawae as-sudus utawi sepernanem harta mima saking harta taroka kang ninggalakeun ieu si mayit ing ma in kana lamun ta'ana lahu ikut tetep kedua si mayit waladun sapa anak zakaron iku lanang anane au unsa atau iku wadon wa nuqtatul badali lan utawi nuktah gawe badal ipadatu annahuma iku maedahakeun satune si abawae la yastarikani iku ora bebarengan ya si abawae ing dalamnya sudus wa ulhiqolan den padakeun bil waladi kalawan anak waladul ibni sapa anake anak lanang wabil abilan kalawan bapa al jaddu sapa aki pain lam yakun maka lamun tawarana lawi kutep si mayit waladun sapa anak wa warisahu lan nampa warisan hu ing si mayit abawahu sapa wong tua lorone ya si mayit pakot balaka aw ma'azaujin atawa sarta bojo pali ummihi maka ikut tetap kedua embok ya si mayit bidomil hamzati kalon ngadomakeun hamzah lapan ummi wa kasriyalan ngasrokeun hamzah pali immihi piroron karena arah-arah Melayu minal intiqali saking ngalih saking domah minal intiqali saking ngalih saking domah ila kasrotin maring harakat kasroh lisiqalihi karena abote ya si intiqal lisiqalihi karena abote ya si intiqal fil maudi'aini ing dalam panggonan loro as-sulus utawi sapertelu harta ay sulusul mali tegese sapertelu harta warisan aw mayabqa atawa sapertelu awma atawa sapertelu ya boko kang kari ya si ma ba'da zauji ing dalam sause bagiane bojo pada zauji ing dalam sause bagiane bojo dalam kurung seperempat langsung kari awma atawa sepertelu ya boko kang kari ya sima pada zauji ing dalam sause bagiane bojo dalam kurung seperempat 1/4 wal bakilan utawi harta kang kari lil abi iku tetep kedua bapane pa in kana maka lamun ta'ana lahu iku tetep kedua si mayit ikhwatun sapa pirang-pirang dulur ai isnani tegese sapa loro pasoidan maka halewi akeh zukuron hale pirang-pirang lanang au inasan au inasan au
au inasan atau pirang-pirang wadon pali ummihi maka kudu embok si mayit as-sudus utawi saperanam harta wal bakilan uti harta kang kari lil abi kudu bapane wala sai'a lan orana babagian lil ikhwati kudu pirang-pirang dulur wa irsuman dukira lan utawi ngawarise man sapa wong dukira kang den tuturi yasiman wa irsuman dukira lan nampa warise man uwong dukira kang den tutur yasiman dukira man uwong dukira kang den tutur yasiman madukira wa irsuman dukira madukira lan utai nampa warise man uwong dukira kang den tutur yasiman ma ing babagian dukira kang den tutur yasiman mimba di wasiyatin yusi biha au dain pembagian warisan setelah ia wasiyah yusi biha au dain mimba di wasiatin ay mimba di tanfidhi wasiatin saking sause ngaluluskeun wasiat ngajalan ke nyumponan wasiat yusi kang ngawasiat ieu si mayit bil bina'i kalawan adegan lil faili kudu fa'il ma'lum wal maf'ulilan fa'il majhul biha kalawan wasiat au qada idain atawa mayaran hutang alaihi kang wajib ing atase mayit wa taqdimul wasiatilan utawi ngaheulakeun nyebut wasiat wa taqdimul wasiatilan utawi ngaheulakeun nyebut wasiat alad daeni ing atase hutang wa in kanat lan sanajan ana ya si wasiat muakhkharatan iku kang den akhirakeun anhu saking daen pil wapai ing dalem di tohon ini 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 lil ihtimami iku karena arah-arah memperpenting biha kalawan wasiat abaukum wa abanaukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a fariidatan minallah innallaha kana aliman hakima manane wallahu alam bimuradi abaukum utai pirang-pirang kolot sira kabeh wa abnaukum lan pirang-pirang anak sira kabeh mubtadaun iku dari mubtada khabaru kang utai khabare mubtada iku lapad la tadruna iku ora pada weruh sira kabeh ayyuhum utawi endi ieu kabeh abna aqrabu iku leuwih parak atau karasa aqrabu iku leuwih karasa lakum kedua sira kabeh naf'an apane manfaate di dunia ing dalam dunia wal akhirat lan ing dalam akhirat anak orang tua kalian tidak tahu mana yang lebih bermanfaat untuk kalian apakah orang tua kalian apakah anak-anak kalian baik di dunia ataupun di akhirat nangke jumlah ayyuhum aqrabu lakum naf'a jadi maf'ul tina tadruna Fazonna pakai alif fazonnun maka yaiku kang nyangka anna ibnahu fazonnun maka yaiku kang nyangka pakai alif ya pakai alif kan fazonnu simpail fazonnu maka yaiku kang nyangka anak ibnahu ing satuhune anake ieu si zon jadi aya anak anu mengira aya jelma fadzonu anna ibnahu aya jelma anu mengira anakna eta lebih bermanfaat ka maneh akhirna condongna ukur ka anak ka kolotna mah henteu warisanna dibikeun ka anakna padahal mah bapana lebih bermanfaat gitu aya jelma anu ngira bapana anu lebih bermanfaat ka manehna akhirna condongna ka bapana warisanna dibikeun ka bapana ka anakna mah henteu tah itu kan teu adil kahirupan diatur ku Al-Qur'an holot bapak orang tua menang warisan anak-anak oge menang warisan
Fazonnun maka yaiku kang nyangka anna ibnahu ing satune anak ieu si Donnun anfawi kuluy bermanfaat lahu kedua ieu si Donnun. Payutihi maka aweh ieu si Donnun hu ing ieu si ibna almirasa ing warisane payakunu maka buktine anak. Payakunu maka buktine anak al abu sapa bapane. Payakunu maka buktine anak al abu sapa bapane anfa iku leuwih bermanfaat wabil aksilan kalawan sabalike perkara. Aya nu nyangka sabalikna, aya nu nyangka kolotna lebih bermanfaat ka maneh. Terus warisanna dibikeun lah ka kolotna. Anakna mah diterlantarkeun. Padahal anakna lebih bermanfaat ka maneh. Nah, jadi panyangka-nyangka jelema mah diatur ku Allah pembagian wa innamal alimu lan pastine utawi kang weruh bidzalika kalon mengkono-mengkono. Anfa bidzalika kalon mengkono-mengkono anfa. Allahu iku Allah, yang tahu soal itu hanya Allah. Papa rodo maka netepaken atau ngawajibkeun lakum kedua sira kabeh. Papa rodo maka netepkeun atau ngawajibkeun ieu Allah lakum kedua sira kabeh al mirasa ing warisan. Maka diatur ku Allah warisan. Kolot kabagian, anak kabagian. Paridatan kalawan katetepan, paridatan kalawan katetepan atau kewajiban minallahi saking Allah. Innallaha satune Allah kana iku mayeng ya Allah aliman iku kang uninga bi khalqi kalawan makhluke Allah hakiman tur iku kang bijaksana tima ing dalam perkara dabaro kang ngatur ya Allah ing malahum kedua si khalqi alam yajal tegese ora gingsir ya Allah mutasipan iku kang kasipatan bidzalika kalon mengkono aliman hakimah. Bidzalika kalon mengkono aliman hakimah atau ilmi wal hukmi nyokotin masdar. Jadi eta rahasia ayana waris hukum faraid. Aba hukum abna hukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a faridatan minallah innallaha kana aliman hakim. Walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakul lahunna walad fa in kana lahunna waladun falakumur rubu'u mimma tarakna min ba'di wasiyati yusina biha aw dayn walahunna rubu'u mimma taraktum in lam yakul lakum walad fa in kana lakum waladun falahunna sumunu mimma taraktum min ba'di wasiyati yusuna biha aw dayn wa in kana rajulun yurasu kalalatan aw imra'atun wa lahu akhun aw ukhtun falikulli wahidin minhum as-sudus wa in kanu aktsara min dzalik fahum syuraka'u fis sulus min ba'di wasiyatin yusa biha aw dayn ghayra mudarri wasiyatan minallah wallahu alimun halim. Manane wallahu alam bimuradi walakum lan iku kedue sira kabeh nisfu ma utawi saparone mah harta taroka kang ninggalakeun ing ma azwajukum sapa pirang-pirang bojo sira kabeh in lam yakun lamun ora ana lahunna iku kedue si azwaj waladun sapa anak minkum kang hasil saking sira kabeh au min goirikum atawa kang hasil saking liyane sira kabeh. Fa in kana maka lamun ta'ana lahuna iku kedue si azwaj waladun opo anak palaku maka iku kedue sira kabeh arrubu utawi seperempate harta mimma saking harta tarokna
kang ninggalakeun ieu si azwaj ing mimba diwasiatin saking sauseng ngalulusakeun wasiat yusina kang ngawasiat ieu si azwaj biha kalawan ieu si wasiat audain atawa mayaran hutange audainin atawa mayaran hutange wa ulhiqolan den padaakeun bil waladi kalawan anak pidzalika ing dalem mongkono nisfi warubi waladul ibni sopo anake anak lanang bil ijma'i kalawan ijma walahunalan ikuzab kedua si jauzat ay azaujati tegese pirang-pirang pamajikan ta'adadna bimbilangan ya si jauzat aula atawa orang ta'adadna arrubu utawi seperempat harta mimma saking harta taroktum kang ninggalakeun sira kabeh ing ma in lam yakun lamun ora ana ya si azwa ya si zaujat laku mikutep kudu sira kabeh waladun opo anak minhunna saking jauzat aw min gairina atawa saking liyane zaujat painka nama kalamun ta'ana laku mikutrep kudu sira kabeh waladun sapa anak palahun nama ikutrep kudu si zaujat as-sumunu teh seperwolu as-sumunu teh seperwolu harta mimma saking harta tarokum kang ninggalakeun sira kabeh ing emma taroktum kang ninggalakeun sira kabeh ing emma mimba diwasiatin saking sauseng ngalulusakeun wasiat tusu nabiha kang pada wasiat sira kabeh biha kalawan wasiat awadaini atawa mayaran hutange wa waladul ibni lan utawi anake anak lanang pidzalika ing dalem mongkono rubi wasumun pidzalika ing dalem mongkono rubi wasumun kal waladi iku kaya anak ijma'an kalawan sepakat ulama wa in kana lamun ta'ana rajulun sapa mayit lanang wa in kana lamun ta'ana rajulun sapa mayit lanang wa in kana lamun ta'ana rajulun sapa mayit lanang kalalatan iku kalalah sifatun iku udah disifat wal khabarulan uti khabare kana iku lapad kalalah kalalatan iku kang kalalah kalalatan iku kang kalalah kalalatan iku kang kalalah naon kalalah lamun mayit lalaki anu hartana jadi warisan wa in kana rajulun yurasu kalalah lamun aya mayit lalaki yurasu anu hartana jadi warisan kalalatan eta kalalah non kalalah aila walidalahu wala walada aila walida tegese orangna bapa lahu ikut kedua ya si rajulun wala waladalan orangna keturunan aila walida tegese orangna bapa lahu ikut kedua ya si rajulun wala waladalan orangna keturunan iku maujud penafsiran eta kalalah ditafsirkeun samodel gitu ieu teh makekeun ayat di ditu terakhir An-Nisa terakhir 170 genep yastabtunaka yastabtunaka qulillahu yuktikum fil kalalah naon kalalah ini mruun halaka laysa lahu walad ini mruun halaka laysa lahu walad kalalah ditafsirkeun kula walidalahu wa walad eta tafsir ayat bil ayat awi maraatun atawa sapa mayit wadon turasu kang den waris ieu si imroah kalalatan iku kang kalalah mayitna awewe anu hartana jadi warisan kalalah walahulan iku tetep kedue ieu si kulun minhuma walaulan ikut berisi kulun minhuma rajulun imro'ah walaulan ikut kedua rajulun imro'ah ailil maurusi tegese ikut kedua mayit kang den waris ailil maurusi tegese ikut tetap kedua mayit kang den waris kalalatan halek kang kalalah akhun utawi dulur lanang au ukhtun atau dulur wadon min ummin tegese saking embok wa qara'alan maca bihi kalawan nganggo lapad min ummin wa qara'alan maca bihi kalawan nganggo lapad min ummin Ibnu Mas'udin sapa Ibnu Mas'ud wa qara'alan maca bihi kalawan nganggo lapad min ummin
bihi kalawan nganggo lapad min ummin Ibnu Mas'udin sop Imam Ibnu Mas'ud wa ghairuhu lan liyana Ibnu Mas'ud balikul liwahidin maka iku saban-saban min huma saking karone min huma saking karone akhin jeung ukhtin as-sudus utawi 1/6 harta mimma saking harta taroka kang ninggalakeun ya si maurus taroka kang ninggalakeun ya si maurus imma mimma saking harta kang ninggalakeun ya si maurus imma fa in kanu makalamun ta'ana ya si kabeh ay al ikhwah tegese pirang-pirang dulur lanang wal akhawatu lan pirang-pirang dulur wadon minal saking embok aksara iku leuwih akeh min dalika saking mengkono wahid ay min wahidin tegese saking sawiji pahum maka utawi kabeh ikhwah akhwat min syuraka'u iku kang pada babarengan syuraka'u iku kang pada babarengan pisulusi ing dalam 1/3 harta warisan pisulusi ing dalam 1/3 harta warisan pisulusi ing dalam 1/3 harta warisan yastawi tegese papada pihi ing dalam sulus zakaruhum sapa lanange kabeh wa unsahum lan wadone kabeh mimba diwasiatin saking sausai ngalulusakeun wasiat iloba ya mimba diwasia yusobi audayan ting nu nalar kaliran moal eta mimba diwasiatin yusi biaudayan diulang-ulang terus taukid penegasan ngabagikeun warisan eta saenggeus wasiat nasi mait dicumponan saenggeus hutang nasi mait dibayaran mimba diwasiatin saking sausai ngalulusakeun wasiat yuso kang den wasiatakeun opo biha kalawan ieu si wasiat di dieu mah yuso tadi mah yusi biaudayan yuso kang den wasiatakeun apa biha kalawan ieu wasiat audainin atawa mayaran hutange audainin atawa mayaran hutange ghairu mudorrin hale oranana kang ngamadaratakeun ghairu mudorrin hale kang oran ngamadaratakeun oh berarti ayat-ayat samemehna anu ngomongkeun minba diwasiyah yusibiha audayen eta dikoid henteu mutlak kanyahoan koidna dina ayat ieu ghairu mudorrin wasiatna anu henteu ngamadaratkeun halun ya kuda di hal min domir yuso saking domir lapad yuso min domir yuso saking domir lapad yuso ari domir lapad yuso nggak jadi naon nggak jadi fa'il majhulna yuso biha eta kan fa'ilna majhul fa'ilna teu dikanyahokeun dirahasiakeun saha fa'il majhulna jalmana si maitna min domiri yuso ae ghairu mudkhilid dorori tegese hale oranana kang ngamanjingakeun bahaya jadi si mait anu naon ngawasiatkeuna ulah ngabahayakeun alal warasati ing atase pirang-pirang ahli waris alal warasati ing atase pirang-pirang ahli waris anu disebut henteu ngabahayakeun wasiatna teh ka ahli warisna bi ayyusia surahna
Bi ayusia surahna kieu bi ayusia kalawan arep yentah wasiat ieu si mayit bi aksaro kalawan kang leuwih akeh minas sulusi saking sapertelu harta. Jadi wasiat mah ulah sampai leuwih ti sapertelu harta. Model boga duit 1 juta, rek paeh boga duit 1 juta. Sapertelu 1 juta sabaraha? 333 ribu sekian. 330 ribu sekian. Jadi mun rek wasiat di bawah eta ulah diwasiatkeun 500 ribu. Karunya ke ahli warisna bebeunanganna saeutik. Lamun ngawasiat lebih ti sapertilu berarti ngamadaratkeun ahli waris. Wasiatan kalawan wasiat. Wasiatan kalawan wasiat atau parentahan. Wasiatan kalawan wasiat atau parentahan. Ieu masdar ti mana ieu? Masdar ti itu. Masdar ti itu ti awal kene. Masdarun yaiku masdar muakidun kang naukidan liusikum. Kedua lapad diusikum. Di ayat 11. Jadi itu tuh. Yusikumullahu fi auladikum. Masdar taukidna di dia wasiyatan. Minallahi saking Allah. Ieu teh berupa perintah dari Allah. Yusikumullah. Allah marentahkeun ka maraneh dina soal anak-anak maraneh. Wasiyatan minallah. Nyaan ieu teh parentahan ti Allah gitu. Masdar muakid penegas. Wallahu lan utai Allah alimun iku kang uninga bima kalawan perkara dabbaro kang ngaturi Allah li khalqihi kedue dabbaro kang ngatur i Allahu ing ma li khalqi kedue makhluke Allah man tegese sopo lahu iku terep kedue iman al paraidu uti pirang-pirang bagian al paraidu uti pirang-pirang bagian warisan saha jelmana anu berhak mendapatkan bagian harta waris man lahul faraid eta Allah nu ngaturna Allah nu uninga kana perkara anu Allah atur untuk makhlukna saha jelmana anu berhak mendapatkan bagian harta waris di si mayit halimun tur iku kang maha alis halimun tur iku kang maha alis bitakhiril ukubati kalawan nunda siksaan aman saking man uang khalafa kang nyulayan yasiman huing Allah aman saking man uang khalafa kang nyulayan yasiman huing Allah wa khassat lan nang tuakeun as-sunnatu apa hadis tauris saman dukira ing ngawarisaken man mait dukira kang den tutur yasima biman kalawan ahli waris layasa kang orang napi ikut pindalam iman maniun opo kang nyegah. Nah, kan teu sakabe ahli waris berhak mendapatkan warisan. Sebab aya nu disebut mani enggeuna pencegah. Nah, eta mah diomongkeun ku hadis. Maniun opo kang nyegah min qatlin. Mana rupina mani min kotlin saking ngabunuh au ikhtilaf dinin atau bedane agama aurikin atawa kaabidan aurikin atau kaabidan aurikin atau kaabidan tilka hududullah
Wa may yuti'illaha wa rasulahu yudkhilhu jannatin tajri min tahtihal anharu khalidina fiha wa dzalikal fawzul 'adzim. Wa may ya'sillaha wa rasulahu wa yata'adda hududahu yudkhilhu naran khalidan fiha wa lahu adzabun muhin. Pembahasan warisan, pembagian harta peninggalan mayit ditutup bersambung di dia endingna dengan nyebutkeun keterangan anu rupina adalah janji Allah sareng ancaman Allah. Tilka ay al ahkamul mazkurah, utawi mengkono pirang-pirang hukum al mazkuratu kang den tutur. Itulah ketentuan-ketentuan yang telah disebutkan apa min amril yatama wa ma ba'dahu, saking urusan pirang-pirang yatim. Ayat pertama, ayat awal surat An-Nisa ngomongkeun yatim. Wa ma ba'dahu, lan perkara ba'dahu kang tetep ing dalam sausane amril yatama. Ba'dahu kang tetep ing dalam sausane amril yatama. Naon warisan. Hududullahi iku pirang-pirang aturan Allah. Hududullahi iku pirang-pirang aturan Allah. Syara'iuhu tegese pirang-pirang syariate Allah. Allati hadaha kang ngabates ieu Allah ing allati li ibadihi. Allati hadaha kang ngabates atau kang ngatur ieu Allah ing allati li ibadihi kedua pirang-pirang hambane ieu Allah. Aturan-aturan anu diatur ku Allah untuk hamba-hambanya. Tujuana liyak malu drepon yenta ngamalakeun ieu si ibad biha kalan alati, supaya diamalkeun, dijalankeun. Wala ya'taduha, lan oranana ngalanggar ieu si ibadah ing alati, supaya ulah dilanggar, kudu dijalankeun jeung ulah dilanggar, ulah dilabrak. Oh berarti perkawis urusan-urusan anu geus dijelaskeun, urusan yatim di ayat-ayat awal An-Nisa, urusan-urusan warisan eta teh aturan Allah untuk hamba-hambanya, supaya hamba-hambana mengamalkan. Wala yataduha, jeung supaya ulah ngalanggar. Wa may yuti'illaha wa rasulahu, ya janji ti Allah, lan utawi sapa wonge yuti iku lamun taat ya iman Allah ing Allah wa rasulahu lan utusane Allah, bima hakama bihi ing dalam perkara hakama kang ngahukuman ya Allah bihi kalon saha hambana saha jalmana anu taat ka Allah, anu nurut ka Allah ka Rasul Allah dina soal naon anu geus ditetapkan ku Allah, yudkhilhu maka ngamanjingakeun ya Allah ing siman. Macane biliai kalan nganggo iya yudkhilhu, wan nuni lan kalan nganggo nun nudkhilhu, maka ngamanjingakeun kita ku ing siman. Karena berarti lamun make nun iltifatan hala iltifat, iltifatan hala iltifat, pindah tina dohir kana takallum. Iltifatan hala iltifat, jannatin ing pirang-pirang surga tajri kang mengalir min tahtiha saking sore-sore jannat al anharu sapa pirang al anharu opo pirang-pirang bangawan khalidina halekang pada langgang kabeh ya dalam jannah. Wa dzalikal fawzul azim, lan ute mongkono dukhulul jannah al fawzul azim iku kabagjaan kang gede. Masuk surga itu al fawzul azim, kesuksesan yang besar.
Ancaman mana? Wa may ya'sillaha wa rasulah wa yata'ada hududahu yudkhilhu naron khalida. Lan utawi sapa wonge ya'si iku lamun nyulayaan yasiman Allah ing Allah wa rasulahu lan utusane Allah saha jalmana anu nyulayaan ka Allah, teu nurut ka Allah, wa rasulahu lan utusane Allah nyulayaan ka rasulna teu nurut ka rasul, wa yata'addalan ngalewat atau ngalanggar yus iman hududahu ing pirang-pirang batas Allah atau ing pirang-pirang aturannya Allah, ngalewat batas artinya ngalanggar aturan gitu. Batasan teh aturan, ngalewatnya ngalanggar. Yudkhilhu maka ngamanjingakeun ya Allah ing siman bil wajhaini kalan nganggo wajah loro. Yudkhilhu nudkhilhu naron ing naraka khalidan halekang langgeng piha ing dalam neraka. Maka jelmana ku Allah asupkeun kana neraka bari mahena kekal di neraka. Walahulan iku zab kedua ieu siman piha ing dalam benar azabun muhinun utawi siksaan muhinun kang ngahinaakeun. Zu ihanatin tegese kang anduene ngahinaakeun. Dia mendapatkan siksaan yang menghinakan di dalam neraka. Ru'ya den raksa fil dhamairi ing dalam pirang-pirang domir fil ayatain ing dalam ayat loro labduman kepala badman. Yudkhilhu mufrad wa may yu'sillahu rasul wa yatadhu hududahu yudkhilhu mufrad wa fi khalidina lan ing dalam lapad khalidina maknaha apa makna eman tapi kunon dijamakeun khalidina diditunakan mufrad yudkhilhu hu mufrad tapi khalidina jama eta eukeur ngaraksa maknana sebab man mah waman wama wa'al tusawwima yukir man mah asup mufrad asup tasniyah asup jama di mufradkeun ngaraksa lapadna dijamakeun ngaraksa maknana. Pertanyaanna kunaon ari pas ngomongkeun janji surga dijamakeun khalidina, ari pas ngomongkeun ancaman siksa neraka khalidan dimufradkeun. Heuh kunaon henteu sakabehna dijamakeun khalidina fiha gitu. Kunaon di khalidan fiha mufrad. Rahasiana ngomongkeun siksaan, ancaman siksaan dimufradkeun, ngomongkeun kanikmatan, janji surga dijamakeun. Aya hikmahna. Wa hikmatul ifrad fi janibil adzab annahu kama yu'adzabu bin nar yu'adzabu bil gurbah. Wa hikmatul jam'i fi janibin na'im annahu kama yun'amu bil jannah yun'amu bi ijtima'ihi ma ahbabihi fiha wa yazuruhum wa yazurunahu. Jadi nalika ngomongkeun surga mah khalidan fiha disebutkeun jama, ari jama teh lobaan. Rame. Memang surga tempat nikmat. Di surga mah ngeunah urang bisa kukumpulan deui. Heeh. Bisa asik-asikan babarengan deui sakumaha babarengan keur di dunia. Jakeur ngeunah ieu. Ari dina neraka mah tempat siksaan. Ari jelema nalika disiksa mah masing-masing euy. Ngurus awak sorangan-sorangan masing-masing. Saha coba nu keur teungeun nu kaayaan keur teungeunna kasiksa inget batur eueuh. Inget awak sorangan. Model urang bae di dunia keur gering. Boroning mikiran batur, urang bagian mikiran awak sorangan. Eta lah rahasiana. Nalika nyebutkeun neraka ku Allah disebutkeun khalidan fiha. Jadi jelma di neraka mah tersiksa, menderita itu sendiri. Menderita sendiri. Masing-masing bae ahli neraka mah.
Jakabe ge keur tersiksa karena dia. Lamun di surga mah kan kholidan dia dijamakeun. Keur aya dina kangeunaan dia. Ingat kabatur kukumpulan deui berbahagia bersama. Wallati ya'tinal fahishata min nisaikum fastashidu alaihin arba'atam minkum. Nah, ayeuna ngomongkeun soal had jinayat ya. Yatim pertama, waris ayeuna jinayat. Masalah tindak asusila. Wallati yatinal fahishata min nisaikum. Urang kan macan dina fikih ieu sumberna. Manane wallahu alam bi muradi wallati yatinal fahishalan utawi wong wadon kang pada migawe si allatina. Wallati yatina lan uti wong wadon kang pada migawe si allati al fahishata ing perkara keji. Az-zina tegese zina min nisaikum saking pirang-pirang wadon sira kabeh. Wanita daripada wanita-wanita kalian yang melakukan perjinahan. Nubeo. Pastashhidu alaihinna arba'ah minkum. Pastashhidu iku maka pada ngadamel saksi sira kabeh. Alaihinna ing atase si alati. Arba'atan ing wong papat minkum saking jinis sira kabeh. Minkum saking jinis sira kabeh. Ay min rijalikum tegese saking pirang-pirang wong lanang sira kabeh al muslimin kang pada Islam. Buatlah oleh kalian saksi atas wanita yang berbuat jinah tersebut 4 lelaki dari kalian. Artina anu Islam. Oh berarti saksina 4. Saksina 4. Urusan kitu, urusan perjinahan saksina 4 lalaki Islam merdeka. Bari kudu waktuna reujeng bersamaan deui. Jadi 4 jelma dalam waktu anu bersamaan. Untuk waktu nu berbeda-beda wa yustaratu fi syahadah antakuna mutahidah waqtan wa ru'yatan wa makanan. Jadi lamun aya nu ngalakukeun kitulah perjinahan. Eta lamun arek diadukeun, ieu mah keur ngomongkeun arek dibawa ke pengadilan, arek diadukeun ka hakim. Dilaporkeun kasus perjinahan eta. Saksina kudu aya 4. Nyaksikeun eta kudu waktu bersamaan. Lamun sorangan teh mah ya. Naon eta kakaresekan deui. Eta nu sorangan buru neangan baturna tiluan deui. Ajak Nawawi Bustami parah. Gitu. Emang dulu pertama sahakiki pengangguran. Itu kan ngalasan benu gituan. Ajak tiluan deui. Lamun arek dilaporkeun. Mun arek dilaporkeun. Tah,
saksikan babarengan opatan teh babarengan saksikan tinggal itu asupan tuh itu celos hiji celos dua itu kan eta celosna rek jadi saksi mah kudu detail tempat kejadian aku mah lamun arek dilaporkeun kudu opatan fastashidu alaihinna arba'atam minkum eta geus nas Al-Qur'an. Nah, persaksian ieu saksi ningali karena kejadian wa hadhihi syahada ala ru'yati zina. Ya. Beda di lamun iqrar zina. Eta mah cukup kudua deh. Kuduaan bae cukup iqrar zina mah. Model ya. Pan jelema teh sok bangga kana kamaksiatannya. Aing kamari mah geus ngasaan ieu aing geus ngasaan itu. Nyawa aing geus teu aneh nu geulis kumaha. Nu jore kumaha jasar wa baisi nama. Ngobrolnya teh curhat mah enak. Kan ikrar eta ngaranna pengakuan maneh. Aju ku dia di ewe lah ku aing. Berapa kali dia ngewena? Aing urang 3 kali ikrar zina namanya. Kadenge kedua lalaki anu Islam anu merdeka. Geus cukup eta. 2 jadi saksi laporkeun ke pengadilan. Bahwasana si sangsang geus ngalakukeun zina kana awe ieu kana awe itu. Kami 2 saksina. Kudu ikrar manehna. Cukup. Apa? Jadi lamun kana ikrar zina mah 2 ge cukup. Tapi lamun kana nyaksikeun kejadian perzinahan kudu opatan. Kudu lalaki kabehan. Kumaha lamun kadeun aku bocil gitu. Ih cenah kermen smackdownan di ditu. Dibawa eta bocil ke pengadilan teh cukup. Kudu dewasa nu balik. Astasidu alaihinna arba'ah minkum. Fa in syahidu maka lamun ta bersaksi ieu si arba'ah. Alaihinna ing atase ieu si allati. Alaihinna ing atase allati. Biha kalawan fahisah. Tah, kejadian eta nu opatan ngalapor ke pengadilan sebagai saksi opatan teh atas awewe anu ngalakukan perzinahan. Ta eta kumaha ketentuan hukumna ye? Pa'amsikuhunna pa'amsik ta ieu mah hitop ka ieu ka penegak hukum. Hitop ka penegak hukum. Kodi itu ulatul amri polisi pengadilan belah penegak hukum pengadilan polisi yang sejabat pa'amsikuhunna penegak hukum imsikuhunna pada ngeker sira kabeh hunna ing ieu si alati bisuhunna tegese pada nahan sira kabeh hunna ing alati fil buyuti ing pirang-pirang umah penjara eta wewena kereman di imah berarti penjara ya. Wamna'uhunna lan pada nyegah sira kabeh hunna ing yasi allati min mukhalatatin nasi saking bergaul ing manusia. Di penjara nyarangan. Cegah tina bergaul jeung batur. Berapa lama di penjarana? Pertanyaannya kan tadi di penjara. Di penjarana berapa lama seberhalami hatta yatawafahunnal maut malah yen ngamaotan hunna ing ieu si allati al mautu sapa malaikat maut
ay malaikatuhu tegese malaikat maut, dugikeun malaikat maut mencabut nyawa manehna. Oh berarti di penjara selama sisa hidup. Awas, aya bahasa seumur hidup, aya selama sisa hidup. Istilah seumur hidup dia kan lain panyasahan hirupna, tapi dikalikan umur manehna. Penjara seumur hidup eta ngitung tina umur manehna gitu. Itu kan istilah seumur hidup ya. Sabaraha usia namanya? 20 tahun penjara 20 tahun. Sabaraha usia manehna? 50 tahun penjara 50 tahun. Mikiran usia 100 tahun. Itu kan istilah seumur hidup. Itu penjara sisa hirupna. Selama main hirup penjara terus. Hatta yatawafahunnal maut, dugikeun mana dicabut nyawa ku malaikat maut. Tak itu aturan Allah. Mun teu salah. Di negara urang tindak asusila teh paling bantar eta maksimal dugikeun 20 tahun. Itu salah. Tina pasal-pasal bantar. Beda deh meureun lamun perkara keji jasa. Pemerkosaan sampai pembunuhan. Hukuman mati ge bisa jadi kan. Kagak bancan di penjara nanti di Salome make balsam eta. Bener nu tukang merkosa, nu tindak asusila jadi cocokan napi nu sejen. Paling resep pun eta napinya. Ngomean jalma anu boga kasus tindak asusila, pencabulan, pemerkosaan. Di balseman kontol gitu. Digebugan. Dihinakeun di penjara. Sakit itu ku balsemnya. Kamu jaga di akhirat usun. Aw yaj'alallahu lahunna sabila. Jadi ada dua opsi. Aw yaj'alallahu lahunna sabila, opsi nu lainna aw bimana ila. Aw yaj'alallahu lahunna sabila atawa maring arab yenta yaj'ala andadiakeun Allahu subhanahu lahunna kedua alati sabilan ing dadalan. Maksudnya mas solusi seberhalami di penjarana tadi dugikeun kapaeh manehna atawa dugikeun Allah membuat solusi ka manehna. Au yaj'alallahu lahunna sabila atau dugikeun Allah membuat solusi ka manehna. Dalam arti manehna terbebas tina hukuman eta. Torikon tegese dadalan ilal khuruj maring metu jalan keluar. Ari jalan keluar naon? Solusi. Jalan keluar teh solusi. Minha saking buyut. Ieu kinayah kana terbebas tina hukuman eta. Umiru dan parentah ieu muslimun. Umiru dan parentah ieu si muslimun. Tah jadi awalna mah kitu euy di penjara awalna tah. Umiru dan parentah ieu si muslimun atau sahabat-sahabatnya maksudna jalma Islam anu hirup di zaman Kangjeng Nabi. Bidalika kalau mengkono habsi, bidalika kalau mengkono habsi, non habsi di penjara dugikeun ka maot. Awalal islami ing dalam kawitan kaislaman gitu. Jadi eker masa-masa awal kaislaman di zaman Nabi anu jinah teh anu jinah eta di penjara.
sepanjang hidupna. Terus kadiekeuna dirobah ku Allah. Ta au yaj'alallahu lahunna sabila, atawa dugikeun Allah membuat solusi ka maranehna. Karena pelaku zinah hukum lain gitu. Mana hukum lainnya? Summa ja'ala, maka kari-kari anda diakeun ya Allah lahunna kedua ya si alati sabilan ing solusi. Aya hukum lain, hukum penggantina berdasarkan ayat az-zaniyatu waz-zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jaldah bijildil bikri kalawan ngajilid parawan mi'atan ing 100 wa tagribiha lan ngasingkeun ya si bikri. Nah, jadi kadiekeuna nu berlaku nu jinah eta lamun parawan dijilid 100 kalinya dijilid, dicambuk, disabetan dong di Aceh berlaku eta ditangtungkeun sabetan pecut 100 kali perih cenah perih tinggal perih bari ngajilidna ulah cepet-cepet kurang cepet-cepet ya lamun cepet makan teu karasa kayak nyeri nah henteu lila cemret hiji cemret dua gitu cemret untuk yuk bret teresep mun gitu mah kayak nyeri rasa sekaligus mun gitu mah teresep ieu mah ameh lila ameh tersiksa. Tadi jilid 100 kali dicambuk disabetan namun parawan namun perjaka jeung diasingkeun diasingkeun sabaraha lila diasingkeun aman ing dalam 1 tahun diasingkeun 1 tahun diasingkeunnya diusir tadinya ka mana atau ditempatkeun ulah aya di lembur eta diasingkeun 1 tahun. Lamun jelema anu enggeus boga pasangan warajmil muhsonati lan ngaranjam wadon kang duwe salaki warajmil muhsonati kan ieu keur ngomongkeun awewe hukumna mah lalaki ge sarua kunaon awewe nu disebut ya sebab sumber daripada kelakuan nu kitu ti awewe keneh itu ari nu ngajual diri loba awewe laki eta nya oban. Jadi karena urusan seksual mah karena urusan birahi nu paling ngerosa teh kana awewe sakumaha dina surat Yusuf ya kan inna kaidakunna azim tipu daya awewe dina soal eta teh dina soal ranjang seksual birahi itu lebih rosa beda katutupan ku rasa isin makanya jaga rasa isin biar rasa isin geus nombena doang iya dong binatang nyodor-nyodorkeun pejet gitu. Inna kaidakunna azim disebutkan kayak wallati yatinal fahisyah atau lelaki kayak termasuk kanyahoana engke dina ayat nu tadi surat An-Nur az-zaniyatu waz-zani fajlidu kulla wahid minha gitu. Nah ieu hukum anu baru lamun parawan perjaka dijilid 100 diasingkeun 1 tahun lamun pasangan lan ngaranjam al-muhsonati wadon kang duwe salaki lamun geus boga pasangan lamun awewe teh mah geus boga salaki lamun lalaki teh mah geus boga pamajikan kari-kari jinah ta eta hukumanna hadna diranjam kumaha diranjam di balangan
balangan ku batu, ulah nu gede ulah nu leutik, nu sadang lamun gede kaburu paeh tersep gitu, lamun leutik cuman tambah ngagetekan doang gitu, nu sedang gitu. Balangan eta hukum baruna tah au yaj'alallahu lahunna sabila, atau dugikeun Allah membuat solusi ka maranehna aya hukum lain gitu. Ternyata hukum lainnya eta dina ayat An-Nur az-zaniyatu waz-zani fazidu kulla wahidin minhuma mi'ata jaldah alaya. Berarti eta teh ayat mansuh. Famsikuhunna fil buyut eta disebutna ayat mansuh, dirubah hukumna. Az-zaniyatu waz-zani disebutna ayat nasekh, itu anu ngarubah hukum. Nu dipake mana? Nu baru lah. Az-zaniyatu waz-zani. Bener be dina masalah ngomongkeun seks be awewe nu ditilhakeun. Di dia awewe nu omong wallati yatinal fahisah. Dina surat itu az-zaniyatu waz-zani, awewe heula karak lalaki, az-zaniyatu waz-zani. Nges tari makan bae kumaha gitu. Wa fil hadis lan ikwetana ping dalam hadis. Wa fil hadis lan ikwetana ping dalam hadis aya keterangan anu bunyina utawi lapad lama bayana al hadda ing dalam samang-samangsa martelakeun ya Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam al hadda ing hukuman. Nah, nalika Rasul parantos ngajelaskeun aturan-aturan had-had, qala maka ngandika ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khudu anni qad ja'alallahu lahunna sabila. Khudu ngalap sira kabeh anni saking isun, ambillah hukum dariku, amalkeun kudu hukum anu tadi geus disampaikeun. Khudu anni taukid labdi tegese ngalap sira kabeh anni saking isun. Mapuna dibuang lah ing had ing hukuman gitu. Qad ja'ala teman-teman anda diakeun Allah subhanahu lahuna kedua nisa kepada siyakul kalamna naon awewe kan lahuna kedua nisa sabilan ing solusi. Allah telah membuat solusi bagi mereka. Nah, iya nu kalakuna dijilid diranjam. Nah, itu had pikeun perzinahan. Nu perjaka parawan dijilid, boga pasangan diranjam. Rawawi ngarawakeun ing hadis Muslimun sapa Imam Muslim. Walladzani ya'tiyaniha minkum fa'adhuhuma fa in taba wa aslaha fa'aridu anhuma innallaha kana tawwabar rahima. Manane wallahu alam bi muradi. Baheula mah dibuli eta baheula mah. Nu jinah eta dibuli baheula. Diisin-isin. Jinah. Beuki ngewe. Cabul. Itu baheula. Walladzani ya'tiyaniha minkum fa'adhuhuma lan utawi wong loro bitahfifin nuni kalawan ngentengaken nun. Walladzani tahfif wa tasdidiha lan kalawan nasdid nun. Walladzani ya'tiyaniha kang migawe ieu karone alladzani ha ing fahisyah aya al fahisyah tegese ing perkara keji. Naon eta az-zina tegese zina atawa awil liwat atawa
homoseks LG liwat dobleng bol liwat minkum saking sira kabeh ay ar-rijali tegese pirang-pirang lanang. Dua orang yang melakukan perkara keji perjinahan atau homoseksual di antara kalian para lelaki, fa'adzuhuma maka milaraan sira kabeh huma ing karone aladani nyenyeri kumaneh eta pelakuna, sakiti oleh kalian dua orang yang melakukan perkara keji tersebut. Dengan cara apa disakitinya? Hop geura pilaraan kumaneh, nyenyeri kumaneh, sakitilah oleh kalian. Dengan cara apa? Bisabi kalawan mesu, diledek, dibuli bahasa kuari mah, dirundung. Silahkan ledek kumaneh. Menarik gebugan kumaneh. Wadharbi lan mukul ngeun bini ali. Kalawan pirang-pirang sendal. Ulah ku pentungan. Muhampang bae. Sendal gitu. Ku punya ere ku inju gitu. Ih gemes deh. Disakiti digebukan itu sendal. Itu eta baheula mah. Fa in taba ayeuna kumaha lamun dua pelaku tersebut tobat. Fa in taba maka lamun ta bertobat ya si aladani minha saking paisa. Lamun eta jalamana tobat menyesal kaduhung moal ngulangi deui ninggalkeun kalakuan jinahna homoseksual jeung sajabana tobat wa aslaha lan matutakeun ieu si alladani al amala ing pagawean memperbaiki diri jadi ustad gua ari mah memperbaiki diri wa aslahal amal kumaha lamun jalemana kitu geus berubah gua ari mah fa'ridu anhuma maka malengos atau ninggalakeun sira kabeh anhuma saking karone ieu si alladani antep kumaha tinggalkeun artina naon ulah dibuli deui, ulah diledek deui, ulah dipilaraan deui, wala tu'duhuma lan aja milaraan sira kabeh huma ing karone ya si aladani gitu tah. Jadi ulah diungkit-ungkit masa lalu. Ya, ingatkeun amalkeun fa in taba wa asla fa ariduan anu gitu. Siapapun itu orangnya yang masa lalunya demikian, pernah zina, pernah kieu, pernah kitu, tapi mena ka dieu kena tobat berubah geus eta ulah diungkit-ungkit deui pamali ulah diungkit-ungkit deui ulah diledek we batur geus tobat fa'ridu anhuma da ku Allah ge teu diungkit-ungkit Allah diampura ditarima tobatna innallaha kana tawwabar rahim satune Allah kana iku mayang ya Allah tawaban iku kang narima tobat alaman taba ingat aseman wong taba kang tobat ya ziman Allah menerima tobatnya orang yang bertaubat rahiman iku kang maha welas asih bi kalon mantaba Allah sayang kepada orang yang bertaubat tuh pira urang rek ledek bae deuna ge euy awas eta getahna ngaledek kalakuan jore batur ngaledek kamaksiatan nu dilakukan ku batur awas getahna eta naon getahna engke kalakuan jore batur kamaksiatan nu dilakukan ku batur nu diledek-ledek nu disengseurikeun ku urang nu dijejeleh ku urang eta bakal terjadi ka urang eta getahna bakal terjadi ke urang lamun teu ka urang ka keturunan orang atau ka orang terdekat orang itu getah komo-komo lamun geus mainan geus tobat cek dina Al-Qur'an ge fa'ridu anhuma wa hadza eta masa lalu ya
baheula titah diledek fa'aduhuma wa hadza mansuhun bil had wa hadza lan utawi iki hukum idza wa hadza lan utawi hukum idza wa hadza lan utawi hukum idza mansuhun iku kang den rubah bil haddi kalan hukum had in urida lamun den karepakeun biya kalan paisa azina apa zina lamun paisa anu dimaksud dina ayat ieu zina nah berarti hukumna dirobah dengan hukum had. Mana hukum had? Loh, tadi teh ya di jilid 100 jelmana lamun parawan perjaka diranjam jelmana lamun geus boga pasangan. Jadi hukumna kitu henteu kudu diledek, teu kudu. Wakada lan kaya mansuh in urida lamun den karepakeun dia kalawan pahisa aliwatu apa liwat. Ingda Syafi'i ing dalam munggu Imam Syafi'i. Begitu pula lamun pahisa nu dimaksudna eta ngaliwat. Ada dia ngaliwat dia. Imam Syafi'i. Jadi nu ngaliwat nu homo nu LZ lesbi gay awe mah lesbi kan lagi mah gay. Nah eta menurut Imam Syafi'i sarua hukumna jeung zina lihat lamun anu gayna anu lesbina masih perjaka artina can kawin can boga pasangan dijilid lamun geus kawin geus boga pasangan diranjam. Kan kumaha lamun ieu korban lakin maf'ulu bihi lakinil maf'ulu bihi tatapine ute wong kang den pigawe apa bihi kalawan kang korban. Nah maf'ul bihi korban pihak korban anu didobleng gitu disodomi ya anu disodomi nambungan berapa itu itu menikmati manehna gitu sodomi we dipaksa ta eta pikeun korban maf'ul bihi layur jamu iku raden ranjam ya si maf'ul bihi teu kudu diranjam henteu kena had ing dahu ing dalam mungguh Imam Syafi'i. O in kana muhsonan lan sanajan ana ieu si maf'ul bih muhsonan iku kang muhson sekalipun geus boga pasangan anu korban mah maf'ul bih cek Imam Syafi'i kudu diranjam pan biasana lamun muhson mah nya jinah teh diranjam ieu mah teu kudu. Terus kumaha bae atuh bal yujladu anu berlaku ka manehna bal yujladu balikan tah den jilid ya si muhson wayu gorobu lan den buang lan den asingkeun ya si muhson gitu eta geus kawin tapi gawe keneh aya lah ya eta penyakit ieu kawin mah geus kawin geulis di pamajikan beuki keneh bae dirojok bola aya penyakit tuh. Tah sanajan geus kawin nugay main mah teh kudu diranjam cukup dijilid jeung diasingkeun. Wa iradatul liwat lan utawi ngarepkeun liwat azharu iku leuwih pertela iku leuwih kuat. Nah cek ulama teh sebenarnya ayat walladzina yatiyaniha ieu keur ngomongkeun naon sih itu dah walladzani yatiyaniha teh keur ngomongkeun naon sih ya keur ngomongkeun perjinahan apa keur ngomongkeun perliwetan sih. Wa iradatul liwat azharu ngamaksudkeun ayat ieu teh ngarahkeun kana liwat kana homo kana penyimpangan seksual LG homoseksual terus jeung non lesbi ieu lebih kuat buktina mana bidalil tasniyati domir kalawan dalil ditasniyahkeun domir mana domir lapad alladza alladzani itu kan domir tasniyah dua bidalil tasniyati domir wal awalu lan utawi kaol kang awal awas wal awalu lan uti kaol kang awal lain wal awalu lan uti domir kang awal lain wal awalu lan uti kaol kang awal
Aroda iku ngarepakeun aroda iku ngarepakeun ieu awal bidomiri tasniyati ayan. Hah? Tambahan. Cirian be. Nah, jieun di dinya non ciri. Not put catatan kaki di pinggir. Hiji. Aroda bidomiri tasniyati. Aroda ngarepakeun ieu si awal bidomiri tasniyah kalawan domir. Tasniyah dah dina lapan alladani. Tasniyah. Alladani. Azania ing lanang kang zina wazaniata lan wadon kang zina. Lamun make pendapat nu pertama diloyogeun kana naon? Kana perzina. Kana perzina mana sih? Tuh itu tadi. Waladani yatiyaniha kadituna naon? Ae alfahisyata. Terus ae lapan naon? Ae alfahisyata ae lapan azina. Eta pendapat pertama. Wal awal pendapat pertama kaya ning zina. Aroda pendapat eta mengharapkan domir tasniyah tina alladani teh ya isina hiji zani gitu. Nu kaduana zaniyah kan dua tasniyah. Ngan kieu wayarudduhu lan nolak ku ing si awal. Nah ya kontradiktifna wayarudduhu lan nolak ku ing si awal. Tabayinuha non lapanna tabinuha bener tabayinuha opo dipertelakeun ieu si zani-zaniyah atau tasniyah bela tabinuha opo dipertelakeun ieu si zani-zaniyah atau tasniyah dua bimin kalawan lapan min awas kos dulap dia b huruf min huruf gitu. Kos dulap dia bimin kalawan lapan min al mutasilati kang antal bidomir rijali kalawan domir pirang-pirang lanang. Mana domir rijal? Mana domir rijal? Domir rijal min anu antal ejeng domir rijal min kum tuh kan eta kan bayaniyah walladani ya'tiyanaha walladani ya'tiyaniha dua orang kan umum teh dua orang ya anu melakukan otomatis eta balik ke mana? Balik karena pahisah sebab ayat samemehna mana? Wallati ya'tinal pahisah dua orang anu melakukan pahisah eta ulama istilah pahisah didinya maksudnya jinah apa liwat aya anu netepkeun eta teh jinah aya anu netepkeun eta teh liwat menurut pendapat anu netepkeun eta teh zina engke isina waladani anu tasniyah teh nu pertama berarti zani lelaki yang berzina anu lainna deui nu kaduana zaniyah wanita anu berzina. Mun pendapat anu zina ieu kaul anu zina eta ditolak kunaon kutabinuhuma bimin al mutasilah bidomir rijal ku penjelasan min anu nyambung kana domir rijal jadi min tina min kum domir rijal min kum eta kan mina min tabiniyah ngajelaskeun isi daripada alladani sedangkan dina domir rijal aya awewean teu aya lamun zina nu disebut zina kudu lalaki jeung awewe sedangkan di dia minkum isina kum teh aya awewean teh aya rijal eta ditolak wa yurudduhu tabinu habimin al muttasila bidomir rijal nya kitu deui wa istiraquhuma lan babarengan ieu si tasniyah zani-zaniyah fil ada ing dalam dipilara wa taubah lan tobat wal irad lan dipalengos sedengkeun wahwa lan utawi si mazkur maksusun iku kang den tangtuakeun birijali kalawan pirang-pirang wong lanang
korenah nulaina eta korenah nulaina tadi mana fa'adzuhuma kudu disakiti. Terus pa intaba wa aslaha fa'ridu anhuma lamun tobat mah atuh antepkeun ulah sok disakiti di kumaran eta mah kan ditangtukeun ka lalaki da awewe mah naon balasana awewe mah balasana paam sikuhunna fil buyut di penjara gitu. Lima takodama karena perkara takodama kang narima diminisima pinisa ing dalam pirang-pirang wadon minal habsi hale tetap saking dikeker. Jadi nu paling kuat wa iradatul liwat azharu nu paling kuat ayat ieu diloyogeuna kana masalah homoseksual gitu. Nu paling kuat eta. Paling kuat. Udah ayatnya ini. Iya mentahana. Lamun orang makekeun hukum mah tetep buka kitab fikih bae. Ulah makan mentah-mentah Al-Qur'an. Pak Ustadz gimana sih hukuman pelaku homoseksual? Kata Al-Qur'an juga walladzani yatiyaniha. Pangmujtahidna bae kata Al-Qur'an. Mun arek kata Al-Qur'an mah sakelas Imam Syafi'i, sakelas Imam Abu Hanifah, anu geusnya hubungan nisbat itu jeung sajabana ketentuan itu. Karak kata Al-Qur'an juga begini. Urang mah asakna bae. Saur Imam Syafi'i, saur madhab Imam Syafi'i dina kitab fikih, kitab anu kieu bret homoseksual teh sarua jeung zina gitu kan ngan anu muson eta tetep dijilid gitu teh dirajam gitu ngajelaskeun hukum mah salah urang lamun ngajelaskeun hukum langsung kana Al-Qur'an buktina ieu pan dina Al-Qur'an mah fa'adzuhuma nya sakiti oleh kalian bisabi wa dharbi binial tafsiran ulama tapi nalika geus asup kana pembahasan fikih mana tadi wahada mansuhun bil had wa kada in urida biazina wa kada in urida bihal liwat ihdas cari kitu geus asakna mah tah emangna bahaya lamun nyokot mentahan Al-Qur'an pikeun sakelas model urang gitu pikeun sakelas model urang Innamat taubatu 'alallah lilladzina ya'maluna as-su'a bijahalatin summa yatubuna min qarib fa ulaika yatubullahu 'alaihim wa kana Allahu 'aliman hakima وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما صدق الله العظيم والله أعلم بالصواب سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت